Alhamdulillah orang lincakan acara intinya eta takblik akbar atau napi tausiah kemarin gitu mangga ibu sadaya ada sadayana tiasa naon calikna ditertibkeun orang dangukeun orang regapkeun naon rupiah anu baris diuningakeun ke ku Al Mukarram sekali deui mangga orang persiapkeun naon tempatna ulah ributnya. Bapak Ibu hadirin untuk sami ramah pertempatan atau orang sanggakeun wae tausiah sareng doa ka Al Mukarram Bapak Kyai Haji Jam-Jam Setiawan LC waktu sinareng kehormatan disumanggakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi أعد الجنة للمتقين أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد وقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Sadaqallahul Azim. Pangersa pengatur waktu penata acara anu kalintang pisan dipihormatna oge wabil khusus Ibu Ketua Himpunan miwah para pengurus anu kalintang pisan dipihormatna oge wabil khusus Ibu Kepala Desa miwah rengrengan anu kalintang pisan dipihormatna oge para donatur, para tokoh masyarakat, tokoh agama, para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat, muslimin muslimat anu kalintang pisan dipihormatna. Mudah-mudahan urang sadayana salamina sing dimuliakeun disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala, sing diparanjangkeun yuswa, disehatkan lahir batin, selalu istiqomah dalam keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngariung dina acara sepotos ieu sing janten sababiah wasilah urang sadayana diriungkeun deui sasarengan jaga di surgana Allah Subhanahu wa taala. Puji kali syukur urang panjatkeun ka hadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos masihan mang pirang-pirang nikmat, mang pirang-pirang anugerah ka urang sadaya utamina nikmat iman Islam, yuswa panjang sehat salamet sehingga alhamdulillah dina akhir-akhir Ramadan ieu urang dikersakeun ku Allah tiasa rimung pulung dina tempat nu agung, dina waktos nu agung, dina acara nu agung,
Mudah-mudahan ieu janten sababiah urang sadayana diagungkeun ku Allah Subhanahu wa taala di dunia, di alam barzakh, khususna jaga di akhirat. Salawat kali salam mudah-mudahan salamina dilimpahkeun ka junjunan urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu hilap ka kulawargina, para sahabatna, sadayana jalmi anu taat patuh ka mantenanna kalebat urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Hari-hari Ramadan penuh dengan keberkahan. Hari-hari Ramadan penuh dengan ampunan Allah. Hari-hari Ramadan penuh dengan rahmat dan kasih sayang Allah. Tapi puncak keberkahan, puncak kasih sayang Allah, puncak ampunan Allah ada pada 10 hari akhir daripada bulan Ramadan. Komo urang dikersakeun ku Allah riung mumpulung di tempat ieu di nararaga urang sasarengan ibadah ka Allah Subhanahu wa taala anu dipelopori ku para ibu-ibu himpunan peduli kedah terang sadayana ibu-ibu himpunan peduli oge sadayana para donatur ieu mangrupikeun sadayana kakasih Allah Subhanahu wa taala, kakasih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina kita berjanji diuningakeun wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'hum wa ya'udu mardahum wa yushayyi'u janaizahum wa la yahqinu faqiran adqa'ahul faqr wa aswah. Wa yuhibbu sangat mika cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sangat mika asih mika dedeh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al fuqara ka jalmi-jalmi anu duafa, anu fakir, anu lemah. Wal yatama sareng kamurang kali yatim. Nabi urang teh nyaahan pisan, dedehan pisan kadu apa kanu kirang mampu oge ka murang kali yatim. Maka sahawai anu nyaah anu cinta ka murang kali yatim, ka fakir miskin, maka eta sebagai kakasihna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Murang kali yatim doa apa eta teh titipan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sahawai anu merhatoskeun anu mikanya mika dedeh ka murang kali yatim, ka fakir miskin, eta sebagai kekasihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam janji dina hadisna, ana wa kafilul yatama hakadha fil jannah. Aku beserta orang-orang yang memperhatikan anak-anak yatim akan berdampingan bersama-sama di surganya Allah Subhanahu wa taala, berdekatan sebagaimana dekatnya jari tengah dengan telunjuk. Jadi ibu-ibu insyaallah asal istiqomah dina amalan sapotos kieu, jaga di akhirat ku Allah ditempatkeun moal di surga nu panghanapna moal. Tapi di surga Firdaus sasarengan berdampingan sareng Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pengurus himpunan ibu-ibu peduli anu ayeuna tos aya di alam barzah, anjeunna nuju kenging anugerah, anjeunna nuju kenging kejutan tina kegiatan ieu. Margi saur Allah Subhanahu wa taala falahum ajrun ghairu mamnun,
bagi orang yang biasa melakukan kebaikan, apapun kebaikannya, ketika dia sudah tidak bisa melakukan kebaikan itu karena ada udzur atau karena meninggal dunia, maka pahala terus mengalir. Eta bari kisarina almarhumah anu tos aya di alam barzah, oge donatur anu tos aya di alam barzah, anu biasa nuju di alam dunya ngiring andil dina kegiatan sapotos ieu, ayeuna nuju pesta keng kejutan bari kisarina. Allah masihan pahala luar biasa. Malaikat Jibril dipiwarang ku Gusti Allah nyampaikan eta anugerah, eta pahala. Saur eta wargi-wargi urang ieu teh ganjaran naon? Malaikat Jibril pan abdi matos di dieu, abdi tos teu ibadah deui, kunaon ieu make jeung aya transferan pahala kieu sok kitu seueurna. Tuh pan di Masjid At-Taqwa nuju diayakeun acara santunan Ramadan. Anjeun ketika di alam dunya sok ngiring andil dina eta kegiatan, maka setiap aya kegiatan sapotos kitu walaupun aranjeun tos aya di alam barzah tetep aranjeun kenging pahalana. Terjadi dia nikmat bagi sadayana. Urang ku Allah Subhanahu wa taala dipasihan rezeki, dipasihan kesehatan, dipasihan pergi sadayana sagarupi fasilitas ku urang dianggo dina jalan nu dipikarido ku Allah Subhanahu wa taala, diantawisna dianggo pergi senak mikanya marhatoskeun murang kalih yatim, duafa, lansia oge sanes-sanesna ya insyaallah bakal janten kabarokahan, bakal janten kauntungan, kabagjaan ku urang dunya rau akhirat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadauh dina hadisna, inna likulli insan manzilani fil akhirah, manzilun fil jannah wa manzilun finnar. Sesungguhnya setiap manusia itu di akhirat oleh Allah Subhanahu wa taala disediakan dua jatah kapling. Jadi setiap jalmi salena bakal ke akhirat uih urang teh. Da lemur urang mah aslina sanes di alam dunya. Lemur matuh dayeuh maneh tempat tinggal kita itu di akhirat. Karena akhirnya manusia itu bukan mati. Akhirnya manusia itu hidup. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, alladzi khalaqal mauta wal hayat. Allah telah menciptakan mati dan hidup. Kenapa pada ayat itu kata hidup diakhirkan? Biasanya di ayat-ayat yang lain ketika hidup dan mati disebut keduanya, biasanya hidup dulu yang disebut duluan oleh Allah. Hidup dan mati. Tapi di ayat itu surat Tabarok ayat 2 justru dibalikan. Allah telah menciptakan mati dan hidup. Apa rahasianya? Rahasianya ayat itu merupakan pesan khusus japri ti Gusti Allah ka urang sebagai manusia. Allah masihan peringatan, wahai sekalian manusia, sadarlah, ketahuilah bahwa kalian itu akhirnya hidup. Kalian itu akhirnya hidup. Kematian bagi kalian bukan akhir daripada kehidupan, tetapi kematian bagi kalian adalah pintu gerbang untuk memasuki kehidupan yang abadi. Karena kalian akan abadi dalam kehidupan. Benten sareng binatang mah tungtungna maot. Janten kematian bagi binatang adalah akhir daripada kehidupan, karena binatang akan abadi dalam kematian. Ta eta benten teh. Binatang mah bakal abadi dina kematian. Manusia mah abadi dalam kehidupan. Ari kanggo binatang mah maot teh nutup hirup, kanggo jalmi mah maot sanes nutup hirup, tapi gerbang untuk menuju kehidupan yang abadi.
Maka karena itulah manusia di alam dunia diwajibkan ibadah kepada Allah. Manusia diwajibkan berbuat baik supaya di kehidupan abadi nanti manusia ada dalam kenikmatan yang abadi dari Allah Subhanahu taala. Tajadan jalmi sadaina bakal ke akhirat. Sedangkan di akhirat setiap jalmi ku Allah dipasihan 2 kapling. Setiap orang di akhirat dikasih 2 kapling. 1 kapling di surga, 1 kapling di neraka. Maka untuk menentukan apakah ketika orang nanti datang kepada Allah, oleh Allah dikasih kapling yang di surga atau dikasih kapling yang di neraka, kanggo nangtoskeunana Allah ngayakeun ujian heula. Allah ngayakeun ujian. Anu mana tempatna ayeuna di dunya. Jadi jalmi dikadunyakeun ku Allah teh kanggo ngiringan ujian ti Gusti Allah. Kanggo naon make jeung ujian? Nya kanggo nangtoskeun nah engke teh begitu eta jalmi ka akhirat ku Allah teh dipasihan kapling anu di surga atapi kapling anu di neraka. Tah maka untuk menentukannya ditingali kumaha sikap eta jalmi ketika di dunia. Upami jalmi di alam dunya pergi sadayana ngalaksanakeun perintah Allah, suruh Allah kedah ibadah, suruh Allah kedah sedekah. Dami orang sedekah teh kanu aya rizkina. Ai jalmi anu rizkina pas-pasan mah Allah mi orang sedekah henteu. Ngawajibkeun zakat teh ka jalmi anu dimampukeun ku Gusti Allah. Pami jalmi nu henteu dimampukeun ku Allah mah teu wajib zakat, justru wajib pergi menerima zakat. Tah ketika Allah Subhanahu wa taala di alam dunya masihan fasilitas boh rizki, boh ilmu, boh jabatan, nah itu saleresna eta teh pergi sadayana amanat ujian ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi segala rupi fasilitas eta nu Gusti Allah. Harta nu saha? Nu Gusti Allah. Mung dititipkeun ka saha? Ka urang. Jabatan anu saha? Nu Gusti Allah dititipkeun ka urang. Bagi sadayana. Ayeuna ilmu kapinteran nu saha? Nu Gusti Allah dititipkeun ka urang. Jadi urang mah teu gaduh harta. Urang mah teu gaduh ilmu, urang mah teu gaduh jabatan. Urang mah teu gaduh nanaon sadayana milik saha? Milik Gusti Allah. Mung ku Allah dititipkeun ka urang. Kanggo naon dititipkeun ka urang? Supaya jadi fasilitas alat kanggo ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Di mana jalmi toseep mah di alam dunya waktosna toseep eta jabatan dicanak deui ku Gusti Allah. Harta rizki dicanak ku Gusti Allah bagi sadayana. Sadayana fasilitas dicanak ku Gusti Allah. Dipasikeun ka generasi berikutnya. Sepotos aya jalmi diangkat pemita punten nya, janten pejabat, janten bupati, pan dipasihan fasilitasnya. Pasihan bumi dinas, pasihan mobil di dinas, ngan dicirian platna plat naon? Plat merah. Eta teh bukan hak milik. Eta bukan hak milik. Eta teh sebagai fasilitas ti Gusti Allah kanggo ngalaksanakeun tugas. Seepeh jabatanana. Maka wayahna eta mobil dicanak deui. Ayeuna bumi dinas dicanak deui. Parisadayana dikamanakeun nya ka pejabat berikutna dioper alihkeun perigisan. Tah harta ge kitu. Ketika jami di alam dunya ku Allah dikersakeun seueur harta, eta harta sanes milik kan. Sanes milik. Tapi eta harta mangrupikeun fasilitas kanggo ngalaksanakeun tugas. Ai tugas jami di dunya naon? Ibadah. Tah kanggo ibadah. Tah kami nitipkeun harta ka anjeun sok kanggo ibadah. Jang kasalamatan anjeun di ditu.
di alam barzah, di alam akhirat bagi sadayana. Engke mah di mana toseep mah jatah usia anjeun di alam dunya nyawayahna eta harta dioper alihkeun ku Gusti Allah ka generasi berikutna. Anu tiasa dicanak eta harta nyaeta anu dianggo ibadah. Jadi harta sanes milik urang. Harta milik Allah. Milik urang mah amalna pergiseun. Ari amal teh sikap kita dalam rangka menggunakan titipan ti Allah Subhanahu wa taala. Jabatan titipan ti Gusti Allah sanesna urang. Tapi milik urang mah naon pergiseun amal urang. Maksudna bagaimana sikap kita dalam rangka menggunakan jabatan yang merupakan titipan dari Allah Subhanahu wa taala. Eta tugas orang di alam dunia sarena oge. Anu dipasihan harta ku Allah, dititipan harta, maka kedah ibadah ke Allah dengan hartanya. Anu dititipan jabatan, anggo ibadah ka Gusti Allah. Anu dititipan ilmu, anggo ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Da eta tugas urang hadirin makumullah. Sadayana jami di alam dunia ditugaskeun ibadah ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Man kana lahu malun falyabudillah bimalihi. Barang siapa yang diberi harta oleh Allah, hendaklah dia ibadah dengan hartanya. Artinya hendaknya hartanya dipakai ibadah kepada Allah. Supados eta harta jadi kendaraan nu nganterkeun eta jami ka surga. Wa man kana lahu quwwatun falyabudillah biquwatihi. Barang siapa yang dititipi jabatan oleh Allah di dunia, maka hendaklah beribadah kepada Allah dengan jabatannya. Jabatannya pakai ibadah kepada Allah, maka jabatan akan menjadi kendaraan yang mengantarkan orang tersebut ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Wa man kana lahu ilmun falyabudillah bi ilmihi. Barang siapa yang dititipi ilmu oleh Allah, maka pakailah ilmu itu untuk ibadah kepada Allah. Sehingga ilmu akan menjadikan kendaraan, untuk mengantarkan orang tersebut ke surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Taita bagi sadayana. Mudah-mudahan orang sadayana dipanjangkeun yuswa ku Gusti Allah. Disehatkeun, disalametkeun, dikiatkeun ibadah. Naon wae kanikmatan fasilitas ti Gusti Allah, mudah-mudahan ku urang tiasa dianggo ibadah ka Allah Subhanahu wa taala sehingga urang sadayana dilebetkeun kana golongan jalmi-jalmi anu bagja salamet dunya akhirat. Sakitu anu tiasa kadugikeun perigi sadayana urang sasarengan ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Urang ayeuna ngariung di ieu acara, mudah-mudahan Gusti ieu sing janten wasilah sababiah abdi sadaya diriungkeun deui ku Gusti di surgana Allah Subhanahu wa taala. Abdi sadayana hayong diriungkeun sareng Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu murangkali anu yatim perigi sadayana doakeun sing janten murangkali anu soleh-solehah. Oge sadayana anu hadir khususna oge anu teu hadir itu jalmi-jalmi muslimin muslimat wabil khusus para donatur, mudah-mudahan sadayana ku Allah sing dikersakeun mulus rahayu berkah salamet dunya rau akhirat. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sadatina sahabi Rasulillah ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim azim sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وصلاتنا وزكاتنا وصدقتنا وقراءتنا وجميع عبادتنا وتمم تقصيرنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا
dainan illa qadaitah wala maridan illa syafaitah wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaitaha wa yasartaha fayassir umrana wasra sudurana wa nawwir qulubana wa hassin a'malana wa akthir amwalana wa hassil maqasidana fid dunya wal akhirati bil khair wa hassil maqasidana fid dunya wal akhirati bil khair wa hassil maqasidana fid dunya wal akhirati bil khair. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma tub bina fi kulli ma qaddartahu. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Subhanakallahumma rabbana rabbal izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ala hadhihi niyyat wa ala kunatin salat nas'aluka al ijabah ya Allah bi barakati bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Mudah-mudahan urang ayeuna kempel dina Ramadan tahun ieu sing tiasa kempel deui sasarengan dina Ramadan tahun payun. Dina kaayaan sehat wal afiat sadayana. Hatur nuhun kasaperhatosan hapunten sakelepatan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.